Bang. Eh, eta Pang euy lu. Bieu teh si Wa siga anu serius Pang euy. Duka rek naon, mita heula ka imah cenah bieu teh Pang. Wah, aya naon nya kira-kira sugan? Duka buku Pang sigana mah serius euy si Wa teh mita ka imah. Kela rek naon nya? Kumaha kan ieu keur dagang. Ah, ka imah we heula bae kumaha Mang Ecep di dieu mah. Ditungguan, tidak mau didaharan ieu atuh. Kan kade di daharan juga kamari. Wah, jadi ka imah heula itu si Wa tuh nanyakeun siga nu serius euy. Oh, atuh urang ngerti heula tuh nya. Haji. Gak usah aku tuh. Kasempetan nyokot buah cuput ini ayo lah. Yang araus araus tah. Araus tadi. Araus. Alhamdulillah. Wah. Weh, Abro, kenal? Biasa, dagang di dia. Mohon maksud. Oh, itu. Wah, ya ini teh rame. Alhamdulillah, ngeureun ya we ya. Oh, bangun arah amisnya. Lain ieu teh da Amis. Demi keamanan lapak ieu teh buka di dieu. Nya muka itu di dieu da kebetulan itu. Nyakeun syukur atuh ngan nya meureun biasalah. Jatrem meureun da ngarah aman di dieu ngarah kondusif. Kan saya nu nyepeng lapak di dieu wilayah demi keamanan. Ya iyalah geus Ya, ke ala kadarna. Ya, siap. Siap, siap. Nuhun atuh nya. Siap. Sing lancar, laris manis. Ya, ayo. Yuk, yuk. Duh, itu trek di bawah di bakal. Aya di jatuh aduh, ayo kumaha ieu? Ya aku kudu mukus deui. Ah, mau pengacan sih euy. Heh, si mau si Wa mah tengah geroan. Wios ka ditu, duka cenah tengah geroan da cek saha cenah. Henteu nya. Henteu. Ari eta ngawadahan jang naon? Kita anu mesen tadi teh tadi ngan jelema tuh heula ka ditu jelema teh. Angke we nya ku ipangnya inana tadi dieu tah. Tah ke kapuan heula cenah. Ati tadi teh tah. Ya ku ipangnya mesen 3 kilo. Oh gitu. Oh atuh kan bayar gitu mah. Kewe urang pangatakeun mana ka dieu meureun ke di padangan lah. Ah, Ari kitu mah. Ya sok atuh nya eta tadi mesen 3 kilo. Oh, Mah Ecep ka imah heula. Oh, siap atuh tadi nu nya. Oh, malah bahaya ini. Ya dagang terawan.